ibadah jeung alusna Gusti Allah ngadamel ka urang, maka bisa melahirkan ya tawallan. Ya tawallu kang ngalahirkeun atawa nimbulkeun minha saking fikroh. Oh wal ya al hayau sifat isi urang teh bakal masa aya isi Gusti Allah. Isian ningalkeun areng tahan, isian rek gawe dosa maksiat terus bae. Dina naon? Dina ladang mikir-mikir urang goreng dina ibadah. Tuh ibadah terus kieu. Jauh mah ka surga. Ibadah model kieu rek mun surga. Bari kadang-kadang urang manyang ya. Hirup urang mah masih kena loba. Masih minus ya. Diakurkeun minus kene. Pamere Gusti Allah nungus urang di talima jeung parentah Gusti Allah nu urang digawean. Masih kena minus urang teh mata ulah loba ulah loba-loba pingin tanah naon. Bisa kira aja kene. Kita minus kene urang teh jang nutupan pamere Gusti Allah ge ku ngalaporan kewajiban. Masih kena jauh urang. Jangan nyumponan eta ngerana. Kamu lah mengundang cara bagi Rasulullah ibadahnya gitu. Jadi orang lah pilih senat. Yang minus, minus kena orang. Jangan nutupan diri sikit ya Allah. Oke, kulat, ku make tong ataman tanah-tanah. Orang lah masih ngerti. Nomokan kene. Juga nanti kudu seumur-umur puasa. Seumur-umur puasa. Kamu nahan lupa penyelesaian. Yang ku ibadahnya ternyata lah orang-orang. Bang tambah sakayangna. Geus sakayangna teh sanjeung sakaingetna. Dina pakaian geus teh nya teh tadi teh geus lalawara, pakaian geus lalawara. Beda atuh. Memang cukup jang penutupan orang oge. Ngan haleumna rela kada beda. Contoh urang mandi teh dia. Ketika urang berjamaah, di imaman ku jelema berkopeah, bersorban, make kampret, rapi pakaianna. Yang di imaman ku jelema make oblong. Yang di jerong nanti make kaos jerok, make oblong. Ada tempo sujud nanti semua sudah betokan ini bujur nanti gimana. Dan selempang nanti katempo tempo sujud deh. Cing, di narasan hati orang makmum bakal kumaha teh. Kan imam itu mah urang teh asa kan diterima nanti pan tanda beda. Tak itu tak urang ogé atuh sebagai makmum yang kus imam yang bakal ngalah dia teh sorban pake itu. Sana dia jadi imam ogé. Sing halu bare ibadah bahkan cuma mun bisa mah. Mun kira-kira hampir jadi kita segala pake ini ibadahnya. Suka bas. Kita kiri ya. Kita kiri. Sunat yang ditekan buku teh pada Senin. Pada Kamis, pada Jumat. Jumat hari ini. Lamun pada Jumat, pada Kamis kan dua. Head point Jumat. Hampir di isu teh. Wayana lamun geus kalau yang suka kabar jumaah tentang itu, bukan itu tu kau yang hendak buat dulu tentang apa sebenarnya. Kamu yang sudah pasang nama, nama siapa? Dia kita kenal buku itu milik saksi. Bawa dibawa karena di baju mah. Tu berkaca di naik tak, berarti lomba saksi di naik ibadah malu. Tak so, bulan gun semua. Kau yang sejarah bawa, sejarah bawa. Nama lebaran riba. Tunggu imam. Ayo sholat itu. Nah, pasti penting ya kan. Jadi imam. Kan ya itu tempo imam. Tempo imam. Kepayu tadi. Siap itu. Kan itu diubah. Rungsi di tukang ya dulu. Di tukang. Ayo kita nanti putih. Bungi gitu kan. Eh? Di tukang. Ya. Di bungi. Aduh. Kurang jalan. Terus kena kacau kurisnya. Paroe. Paroe. Apa kan jadi ngilaraan diri. Mulanya. Nawe, yang kamu tanya lihat yang dicukur, yang takut cukur gitu itu mah yang dicukur, yang kurang kerok. Kita yang dulu poeta. Nanti sudah cukur puasa, tapi yang tak terus nangis. Bukan namanya rahasia nanti. Ya tawaladu apa hasil itu? Jadi bisa melahirkan tina mikir-mikir lalawarana dina tengah Gusti Allah teh bisa melahirkan boga hate rasa hate bisa isin Gusti Allah. Jadi hate teh do boga rasa isin rasa lamun teu digawe koat lamun lek digawe maksiat. Aya wa adat tafakkur
tegese utawi ikilah tafakur yaziru ki yaziru tambah-tambah wuhu tafakur ya hobika indal modi siro minal risa binusya Allah ta'ala ma'ul Allah wayad miruka lan ngajurung hob ing siro ala lau minapsika ing nyatan awak siro waduh watobihika lan ngawoleh napsika wa muda nabati tak usiri lan ngaruhi ing lalawra wa mulazamati tasmiri lan ngamulazamati nganggar ke ngalazim ke singkil gitu tak sirta tasmir ke singkil ke giat gitu dari giat ke singkil giat ing to'at Allah. Oh jadi bisa gitu kita tetap itu bakal nggak dijereh, bakal nggak mau oleh karena awak muslim di malu aja awak ingin buat itu ini, paham bakal itu, kalau disuruh muslim awak bakal timbul gitu, mungkin dalam ucapan-ucapan hati orang minimal sok ayah ngerti pandu hati. Ketika jelemah, jewer lo ya, orang cerita lah. Lamun orang lesot sholat, lamun di hati jelemah gue ngerasa sok ayah ini karubung, lagi aku muslim ayah ke sholat. Tiri eta jelema aya keneh nur. Aya keneh nur taufik aya nur hidayah dari cahaya hidayah dina hatena aya. Lah lamun geus bangles ningalkeun salat teh dongjol di eta mah. Geus asa ieu atawa pini mi nate teu migawe kawajiban teh geus cuek teh pan sok aya rasahanya kali ini. Contoh jelema misalkeun teu puasa aya ieu. Teu puasa ini rada beda-beda rata di puasa mah sok aya bungah rek eta nya. Lah iya dina rek pas rek maghrib teh teu terasa bunga. Terasa bunga ku ningalkeun puasa teh. Entar dina hate teh biasa-biasa we mah rek maghrib. Henteu sedih gitu, henteu sedih. Sok pabiasana nu puasa masuk bunga menghadapi maghrib teh nya sok rek iftar, sok rek aya buka. Tah, dina hiji poe teh puasa. Tempo rek maghrib teh ngarasa sedih. Duh, aya hanya kali puasa teh kitu lah dina hate. Maka perlu dipertanyakan tentang hatena untuk masih tenaga cahaya iman tu. Tak berarti maka nggak boleh karena diri kamu tinggal ada kita sok. Gusti kamu ayat ibadah kiri kena buat. Maka gitu. Bila mana hati rasa ayat itu berarti cahaya iman masih tenaga di hati orang. Cahaya iman dia insya Allah suatu saat bakal ada perbaikan kembalikan. Nah kumaji itu apa? Kuda yang ngariung. Wajib pegawai perbaikan-perbaikan dengan ibadah khusus. Bolak ini, ya pantun lagi. Hari ya teh banyak, ya teh tasawuf, ya teh dengan kita tasawuf ramai. Nanti makai wirid dulu, ya mah. Tasawuf kelas etek-etek, jadi ini kita biar teh. Kan kita diajar ngaji diri. Seperti gombal-gombal kita ini. Tuh, ini. Ah, nanti. Bakal sian kritik Gusti Allah wayah miruka ala lo minamsika bakal kumacna bakal ngajurung karena nyaca nah gak gugurin hak gak gugurin awak sorana kokeh sih sekali-kali ngaca kayaknya yang sih ya caretan gak kaca itu mana gila kaca itu ayo mana gitu gila kaca itu nafsu mana ya mah gitu kotak-kotak nih mana ablu gitu ilung, ulin, ada kata kanyangan tu ilung, nyang, nyaling, setia, cicing mak itu, itu kena manfaatkan ilmu itu, ternyarekan nafsu, nafsu anu berdegung way ya, majulung kata kan, kambung kau cari barang, mungkin cari kandang serangan, tak bakal ngajurung nggak dijulih awak terus, kini nak gua cari ibadah, selalu di pikiran, selalu di tapakuran tu, so kali tapakuran tu. Terus bakal banyakkan karena awak. Bahkan waktu bikhikat bakal ngoleh ka diri tengah gogoreng diri batu batu rem mau mari batu lalu sembarang teh ari sia. Batu batu nyari. Bahkan wa muja na batit tafsir insyaallah suatu saat bisa ngajauhan tengah lalawarana di ibadah. Wah, ingat baru tadi kita make sorban wah hanya sorban gantung. Wah, kalau bakal itu ngelahirkan itu tina tapakur itu kali itu nama insya Allah wa mulazamatit tashmiri ngalanggengen dina singkil
begitu trong jedur Allahu Akbar Allahu Akbar di masjid langsung wudu berangkat ke masjid. Tah eta lu pikeun harepnya insyaallahnya begitu ngaruh asal Allahu Akbar singkil di dalam hade dia awal waktu hari kamari kan asal mah hari kadang karek jam 2 karek asal karek jam 1:30 tah ieu mah kulantaran geus dipikiran kurang. Waduh, di pikiran ancaman Gusti Allah, janji Gusti Allah kagita urang. Goreng di pikiran goreng urang ibadah. Kaharut nanti insyaallah mulai sama tasmir bakal sing selalu siap selalu singkir. Eh gua jangan nyi, setap pas yo boy. Siap OTW? Oke. OTW OTW selalu standby di kalusan gitu ya. Ngalahir ke kadinya kada insyaallah. Wa minalan iku satengah sakin. Fikroh, tengisna mikir-mikir teh orang tapakur teh pan tapakur teh cenah tapakur tapakur sahatin tadi mikir saja tapakur saja kita lebih halus tibatan ibadah tadi teh 60 tahun teh tadi teh koyerun di ibadati sitina tadi teh sitina sanakan dirinya tadi mau tadi itu cek mau tadi soal tadi soal dua wamin hatam fi ihatati hatoti ilmi lahi dalam meliputi ilmu Allah bika ing siro wa nadrihi lan nilik ing Allah ilaika nak lan nilik nilik ke Allah gitu wa nadrihi lan nilik ke Allah ilaika maring siro nah ini orang tapakur tapakur dina naon dina kawasana ilmu Allah meliputi ilmu nagusti Allah kauran jadi bahkan ilmu Allah ngaliputi Gusti ilmu Gusti Allah kaurang termasuk ningali Gusti Allah kaurang menguasai merajai ngaliputi tina berbagai ilmu Gusti Allah hanya setitik sahaja setitik ilmu anu dibagi-bagi ke kaumatna nah ini wa ma utitum minal ilmi illa qalila pada ayat itu wa ma utitum wa ma utitum minal ilmi wa ma utitu minal ilmi illa qalila tong sombong ku ilmu na lima ente teh diberi ilmu teh illa qalila kecuali saeutik ilmu Allah di bikin namanya Allah asa pang pinterna asa pang jago nah wa ma utitu Gusti Allah itu kan naon teh wa ma utitu minal ilmi illa menu dibikin ka anjeun teh dina urusan ilmu teh illa qalila saeutik ewang ulah nyeung seurikeun ka kiai teu bisa jampe kamu bisa jambel pasok korai, alhamdulillah. Pelajin seri, oh kiai, memangnya gudang kafe perlu aja ilmu di dinya, panjat lemak kiai. Pelajin seri kur, pelajin kiai berarti. Pada kiai apa ilmu pala, asar-asar kita apa ilmu, asalnya ho ilmu kaharup, kita harupun zaman kita harupun dianggap sohor yang lain-lain ustadznya kamu, dianggap sohor. Nyemah padinya mah begitu asup teh geus teu ngomong naon urang teh. Sudah kabeh geus tebak. Teu kudu aneh-aneh atuh nu kitu mah. Aing mah teu jadi udang ge urang ieu teh modelna nya. Dalam mun teu udang teh nya kebluk, teu kebluk. Aing nyaon kitu kan eta mah ilmu qorin atuh itu mah ceh. Ilmu qorin teh mah. Qorin urang mah. Jadi qorin urang mah ceh ieu. Ya. Qorin urang pan tiap dina teh muka qorin dia. Tah qorin urang teh geus aya di ditu. Itu yang mungkin mencegah di dalam kantor tah semah nu datang teh kolina teh kumana teh diajak ngobrol ku kolin urang terus dia kan tahu kan dia semah kok dia panggil jenggin mah setan sia mama tuh sadan aing kan yuk badami jeung sate teh jenggin anu rek ka semahan teu setan teh aing mah karepa
gunungan lain mungkin buat hutang barang sebanyak kalau utang memilih tetapi kalau kita mobil punya tuh wah rahasia gunungan itu beja tuh tapi kasih korin anu gak imah mau melancar teh korin mau gak imah teh balik di buru-buru eh ujanah teh dan bisa teh apa nih terus dialog di mungkinan biasa teh apa SMA kan beja aku tapi mata is apa ente kariatan gua utangin mau lihat bantu beja aku korin terus dia korin mana itu beja ente korin di korin jin setan jin setan kalau bro pan mamu kayak lu gitu kan mamu yang mau gitu kan mamu karena kalau mau dipakai temen-temen mau kok dicegah dilarang mata rata mengalami pak mau kemudian lagi itu nanya kan tahun now melang kan lagi untuk cuma melang mau terus lagi mengalami pikirnya lagi dongnya jadi hampir nanti asam lambung tapak damal alam teuwur tak kalinya bahaya tapak damal alam teuwur aku aing menunggu aing mah tadi tuh nanti bakal gitu menurut aing mah eta urus ya Allah mah kumaha tuh eta bener lamun teu tumane ku Allah mah dicabut teh bener jadi eueuh bahasa-bahasa syariat teh geung ieu bahayana kitu nya kak kamu dibere dua bisa biasa gitu anu kurang-kurang ieu padahal yang mulut tadi ge dibere nanti ku Allah teh ku amal utitum illa Allah pembahasan ini. Kola nanti kasih Allah Gusti Allah Taala malu Allah walaupun kola tentang insan awan adalah mematuhas di surti bihir nafsuhu wanahnu akorobu ilaimin abdil warid. Walaupun kola nak jeng yakin teman-teman gus ngadamal insun kang agung Allah walu alim warat. Alin sana ing manusia kabeh. Alin sana ing manusia. Wana lamunan uninga ingsun agung maing barang tuas wisu kang ngawas-waskeun was wisu kang ngagerakeun ngawas-waskeun bihi kalawan ma opo nafsuhu awake insan wana nulan utawi ingsun kang agung ikwa krobu dewi parak ilahi maring insan min hablil waridi tinimang saking urat beuheung kalau salo mah leuwih deukeut tibatan urat beuheung aya di urang salo kata urang sok nyanyak mana beulaan si Allah terus si Allah walau aku berat walau aku berat insan awana Allah umat was bisu pan aing nya manusia teh aing maka begitu kuat maka kuat kulantaran aing nyieun aing mah apa naon wae di hatena naon anu rek digerakkeun ku aing teh apa lagi sabenerna di nafsu wa bahkan ya dro waranu aqrabu ilahi min hablil wali aing teh leuwih deukeut ibatan sasaha ka jelema eta keuat beuheung ngasorangan aing leuwih deukeut di dinya warung berarti mau kaguhan burung teh cara lagu lain bahasa kiri dulu bahkan kan dia kalau dah salah kain badi ani pahin ni pori mama kalau dah salah kak bila mengembangkan terkala dimana mana ayam nanya kak anjing kalau dah salah kak ani badi pahin ni digorongan hamba-hamba kau lah di jelmah Pak ini, Ani, nanyakan kaulah, terus ya Allah. Bejakan Pak ini, kori, kaulah sedikit, kaulah sedikit. Maka kurang meleng mana, sama Allah. Bahkan dijagain itu, lebih dekat lagi tibatan urat. Wa kulalan ada usaha Allah, usaha Allah, wa huwalan utawi Allah. Ma'iku ma'kum tetap ing dalam sumertane siro kabeh. Aina ma'kuntum, ing dalam endi-endi. Utawi sirokabeh wallahu lan utawi Allah bima kalawan barang
tak lamuna kang migawe siro kabeh iku basirun kang ningali. Ya malepas ya, malepas kena pandangan Gusti. Gusti Allah. Da Allah mah ningali lain kumatanya, tapi ku sifat basorna Allah. Pan Allah mah la enun wala unun. Ngadangun Allah lain ku gegeber kieu tos urang. Urang mah kadang-kadang meskipun aya gendang telinga ketika gegeber kieu bisa teu lipat rata ieu. Bakal mau cara ngadengar air dia, kenawan sebabnya, jadi mata kalau untuk ngobrol kurang terbukanya, kalau untuk ngobrol kurang dijemah kurang nukang, kurang galider gitu, nongso nak panceri orang yang mancung nak itu, begitu mata mata mancung nak gini otomatis kan suara teh ditutup gelombang suara teh, katangkep tak tadi asup ke jero, dia tu kurang kalparing poteh mana nanti gede gitu. Tinggal lihat sebelah mana ilmu IPA sudah dipakai dia mat kurang masuk perang kapal yang poli lain kapan kesan kumpul lain manfaat nanti kita nampung suara tu masya Allah jangan lamun rata ya lamun rata he gendang telinga nama di jeroan itu berfungsi misalnya halus ngadengnya mau cara anu ngadengnya nanti perlu dikiatkan lah di pelongkor misalnya nanya yang cerewet kumpul jadi dia kayak gila rata kadang-kadang ngobrol perlu dikiatkan. Ditolongkeun he. Ieu teh aya syariat kieu, syariat kieu mah soal. Mata kalau ngobrol perlu geuning ayeuna we urang cara ngobrol ieu hayang nu muka geura coba muka bakal beda anu kata lima kurang. Rek tarikna rek naon ae. Aun nungkang mah ka dieu. Jadi rek asup teh butuh kieu tanya mun ti tukang mah. Teng kelak ka dieu, mengkol jelas ka dieu, kakarat blus gitu. Ari diri tu mah tuh paru-paru panggus langsung kan dia nonton nanti. Tapi tu mata beda. Tahu Allah mah terbutuh nukil, lainu walau dulu terbutuh ceri dan ningali jengcit. Maksudnya ningali nak sifat basorna Allah, ada murah tu sifat samaan Allah. Ayo urang, yang mau nukil ceri banyak itu urang. Jadi samaan urang mah makai cer, jadi ningali mah ningali dengan basorna urang mah makai mat. Mata mata ieu mah beda jeung basorna Allah. Mata ieu mah ka hijab. Ka hijab kunaon teh urang mah ka deuleuh tadinya. Sabab kun ngahalangan ya. Tuh geus ka deuleuh. Maneh teh. Tapi sifat basorna Allah. Eueuh kalibas ka beo ge. Nah jadi jero mana-mana. Anapun batu ka batu nu hideung tengah peuting katingali ku Gusti Allah. Entar nangdina. Wawa maakum ayana maakum tu mallo marukan Gusti Allah teh apa gitu. Pan anu teh basirun Allah teh anu ningali. Bahkan aya kan dina hikayat dina hikayat. Dina hikayat budak santrina geus lah kuting teh. Waqala amalin saya teh nya. Waqala ngadau sapalu Gusti Allah. Alam taro anallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min al salasati illa wa rabbuhum alaya. Wallahu alam taro. Alam taro, alam taro anata ora ningali, alam taro anata ora ningali siro. Nah henteu ningali anjeun. Annallaha ing satu Gusti Allah, iku ya'lamu ningali Allah ma ing barang fis samawati kang tetep ing dalam piro-piro langit, wamalan barang fil ardi kang tetep ing dalam piro-piro bumi. Mayakunu orano no min salasatin saking teluk illa huwa angin utawi Allah iku robi uhum kang kaping papat. Maksudnya salasatin teh teu jalma gitu lah. Bisa enggak ngarah beulah teu hati. Jadi kirian gigir. Alah, saya lihat itu mudah, itu mudah karah lagi.
sekarang lah suami. Gusti Allah, nah anjen teh apa? Anjen teh ngali-ngali. Bahwa Gusti Allah teh uninga karena perkara anu aya di langit, di perkara anu aya di bumi, kabeh gegeremetan. Sehingga sileum hideung tengah peuting, wae pangkreng buta rajin dina luhureun batu hideung, katakruk-katakruk ka suku sileum eta ka uninga Gusti Allah. Hari urang mah ka hijab ya. Edel bung angin lain sekadengin, woi naon aku naon, ada yang angin gede, lu ngomong kecerokan itu, naon yang kita dengi, kabawa mantan ku angin surat batu teh, oh gitu, untuk kaki, Allah mantan kapan ada terkait akhiran dunia, bahkan ini, mayakunu min najwa min najwa ya, salah satu ilah warobi umum tuh, kesapati-pati ayat dilemat di luar, kecuali Allah harus kahok, kahok artinya naon atuh. Lamun jelma duaan Allah muka tilu. Lamun jelma sorangan Allah muka duaan. Artinya Allah teh selalu ada hadir di ayat diurang. Lamun urang limaan berarti Allah muka gen. Berarti ayat mesti Allah di mana-mana gitu. Ketika urang ayat keduaan Allah muka tilu. Ulah buka rasa urang duaan gugur sehingga Allah gugur. Ulah buka rumah sa urang opatan aing opatan gugur. Tah Allah muka limaan. Nah gitu nya. Alayat wa hada tafakkurun utawi kira tafakkur iku samrotu utawi dua he tafakkur iku antastahiya yenta ngarasa irisir siro minallahi saking Gusti Allah ayyaroka ing yenta ningali Gusti Allah ing siro hae sunahaka sakira-kira ngalarang Gusti Allah ing siro awayak kidaka atawa sepine Gusti Allah ing siro hae su amaroka sakira-kira marentah Allah ing sira bah bisa melahirkan cenah tina naon tina tapakur model kieu teh insyaallah beuki isine Gusti Allah isin tu mana minallahi ta'ala ayaroka ya Gusti Allah teh ningalieun ka urang lamun urang teh rek ninggalkeun kana pirang-pirang atawa pirek ngalarang kana sakira-kira ngalarang Gusti Allah atanapi Gusti Allah leungiteun lamun japi ka kesepi. Ilmi lengitin tina naon lengitin ayah suah maroka dina nalika urang si eta kamana ulu sholat nah si eta kamana ulu sholat tapi si Allah itu buka rasa buka lalaman misi pati ini eta mah gitu jadi si eta tanyaan namun urang tinggal kesana sholatnya aduh buka rasa si eta tanyaan bunuh si Allah sehingga urang gak rasa biasa merotina sopertina jadi ulu ayin kumah disiasin turun rumah kainah kayak masakin makati minhaya sunahaka awyak tidaka namun kurang hidup luwet deh ini parentah Gusti Allah Allah kena rasa iya sian gitu sehingga ngerasa era Gusti Allah namun ingatkan kewajiban mereka menjawe pemat siapa wa minhalani kusat dengan sakit kukrok anta tapakaro utawi yenta mikir-mikir siro fi hadil hayati indal ikilah kahirupan fi hadil hayati dunia indal ikilah kahirupan dunia wakas roti asgo lihat lan akeh piro-piro katungkul dunia wasur anti sawaliha lan gegelisan hilangnya dunia atau gantang-gantang lengitna dunia wafil akhirati lan mafil akhirati lan indalam akhirat perkara akhirat wana imiha lan kanikmatan akhirat wadawa miha lan langgeng indalam akhirat kurang tapakur kunaon kukahirupan di alam dun ya. Tapakur kunaon kukatungkul kurang kuurusan dun ya. Takut kurangun ku sakudengna alam dun sakudeng deui alam dunia teh nah buktina naon sakudeng deui teh heuh bejana kiamat can tumbul lila pan kiamat subro mah geuningan nalah tau ti ayeuna ge komo kembali ka covid mah selamatkeun bae bawa sakudeung deui aweh umur urang tapak kurang ya kurang usaha berbata pakun sieun buru-buru maot maka nimbul ka urang hayang buru-buru taat yang saeut. Nah, terus tapakur kenaon supaya urang akhirat kan beja, lain beja, beja ngan beja cik anu wajib dipercaya.
bahkan jalma-jalma nunggu minin di langkah surga-surga balik salah wasna di gitu, surga. Oh gila, berarti alam alhamdulillah mah kita nah alam akhir dunia malam satu itu bahkan di akhirat wana imiha yang makna akhirat kebayangkan kurang dari terpakuran itu bagian ayat itu sehingga jangan di surga kan ma'ayanun ro'at wala udunun sami'at ngaran surga teh. Iya panon kan ayat dalam Quran kalimatan surga indahna surga dengan disebut surga ini perkara anu can pernah ningali ieu panon jadi satu untung deuleuk urang can pernah ningali ka eta surga. Oh, Amerika pernah pernah nempo saja can yang ngijit ka ditu teh di mana di Facebook teh di mana di media sosial ieu nama terus nempo ke Dubai terindah Dubai indah Dubai ya. Nggak pernah nempok pengalaman jelma, nah nonton tanah alun apel jelma, can pernah ningali kah keindahan model kumaha? Berarti ya sudah teh, kasih. Walau dulu sami aku di Dubai mau kiu kanimatan teh, lain tak sudah. Walau dulu sami aku, can pernah ngadenge, celi alun apel di jelma. Ulang kan ngadenge soal tambah rumah, perlu ngadenge model keindahan di Dubai model kumaha? Tak. Kubatu dia tak pernah kadek kalimatan model kumaha surga mah gitu. Istilah surga. Dan jadi aku hartina jelema na panon jelema geus pernah nempo ka jadi ningali urang. Nu pernah nempo nah, batu mau nempo mah kaindahan sok mah kaindahan pangindahan di dunia. Lain eta surga mah lain pokoknya mah panon jelema nu napal di jelema can pernah nempo. Ceuli anu napal di jelema can pernah ngadenge, ka eta surga. Ya. Can pernah ngadenge kalimatan yang kaindahan. Ada gitu mah, kalau makan wayan dia kos dia, ya kalau ini etas sudah memberarti hatinya lebih tinggi itu, lebih tinggi. Wadawa miha di bakal langgeng nadi jero surga, katanya, tapak kurang. Olah nanti kasih Allah, gusti Allah malu, gusti Allah kadali kayu bayu nuno lah pemula ya tidak ada pun tetap fakarun. Wallahu a'lam bimuradi kadali kayakti demi kadalika yaknya kitu deui itulah kadalika kaya kitu deui yubayyin umar telakeun sapa Allah Gusti Allah lakum kadue sira kabeh al ayati ing pira-pira ayat la lakum manawa sira kabeh itu tetap pakarun pada malikir sira kabeh di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan ing dalam akhirat Gusti Allah anu diabadikeun dina Al-Qur'an kadzalika yubayyinukumullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Nah kitu deui Gusti Allah teh sapertelakeun. Geus ningalikeun ku pirang-pirang tanda kakawasaan mantenana. Jang naon teh? La'allakum tatafakkarun. Malikir atuh sia teh malikir. Ku aing diciptakeun dieu kamulyaan ku aing diciptakeun tina tanda-tanda kebesaran Gusti Allah. Sehingga ningali langit, ningali tadi itu ningali laut, liur lagi. Mana teh? Palikira, tapak kurang. Di dunia walau itu. Wa qolana dika sabbalahu Gusti Allah bal tu sirunal hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Surat nomor ini asal kasih kau surat ini. Alhamdulillah. Biasa kata lawan ya. Ketika yang maca, mani ngajelaskan kan dibuatkan namun salah, dibuatkan salah, kan harus kata lante ya. Urang mani ini, iya sedih, kata aja. Populer ya ayat. Jadi kata lawan ya. Baltu siruna walum walam imroj, baltu siruna lahayata dunia. Baltu siruna balik tamarentah anjen kabe. Balik tamariri siro kabe. Alhayata ingka hirupan. Alhayata dunia ingka hirupan dunia. Wal akhiratu lan utawi kahirupan akhirat. Iku khairun lewi bagus. Wabko lan lewi langgung. Mari mau dipilih tekal kahirupan dunia. Padahal kahirupan akhirat mah lewi halus. Bahkan lewi lir. Lain lila nage utung. Utung nak. Abu kot kan lebih kurang karena kami pilih kehidupan akhirat hatinya dipilih kehidupan kanikmatan di akhirat bari mohonkan
kahirupan di dunia bari mohonkeun kalimatan jeung kahirupan anu salilana di akhir. Tong geuh. Wa qala ta'ala wa qala lan ngandika sapa Allah Gusti Allah. Alamalul Allah wa mahadhi layak dunya ila rahmu wa rahibun tuun yang sobat jelas ya Gusti Allah diwai imanya wa mahadhi ilhayatu dunya la wa mahadhi ilhayatu dunya lan waranono utawi ikilah kehidupan dunya illa lahun angin geri wa rahibun lan permainan permainan lahun kahurian permainan. Wa inna darul akhirata lan satuhune utawi desa akhirat. Lahia yakti lahial hayawanu yakti iku kahirupan kang abadi hayawanu. Laukanu lamun bukti wong tapi kaum iku yak lamun pada weruh kabeh. Tersapati-pati illa wa mahadil hayatu dunya te ayak kajaba gitu kajaba tuh te ayak ari kahirupan dunya mah angin kawiroge kahirian jeung permainan kahirupan sesungguhnya wa inan darul akhirah lahir la la lahial hayawanu lahir hayawanu teh ya kahirupan. Lepas dina kehidupan di akhirat malah yang hayawanu.